Mang Aseng, ieu urang teh aya di mana cenah ieu teh? Ayeuna urang teh keur aya di Dieng nya, di tempat sayuran anu viral anu indah teh ya geuning. Oh, di Jawa. Lain. Oh. Ieu mah Dieng di Sukabumi. Oh, di Sukabumi aya eta teh, di Sukabumi aya. Ah, aya atuh, ieu tuh katingali itu. Wah, gunung jeung pemandangan sayuranana, guys. Meni indah kieu nya, barudak. Jadi hayang pemandangan indah teh teu kudu ka Dieng wae nempo sayuran teh, guys. Sukabumi ieu, guys, ieu Sukabumi. Ieu teh aset kecamatan mana cenah ieu teh? Ieu teh aset Kecamatan Kelapa Nunggal. Tuh. Hebat Kelapa Sok anu arek Nunggalnya. Ulin, nu arek camping ka dieu ka pucuk gunung nya. Atau ka pucuk Monas wae dah luhur teu bisa ditaekan, ieu mah bisa asal daek ngadedodna, guys, bari ngesang. Ieu teh ngaranna teh Bukit TM, barudak, Bukit Bukit TM nya, bersebelahan jeung Bukit Cinta. Bukit Cinta Gunung Anu Wayang. Aya di atas pucuk Gunung Wayang. Tah, gitu. Gaskeun barudak, gaskeun. Gas.